Tamu ti Sindang Haji Majalengka pemirsa. Payah kieu narojolna teh. Naon wae tiburang lah. Diangkat wae ieu Pak. Aduh. Karek beres torojol ti Sukabumi. Geus disampakeun deui tamu. Oh, gelis patau. Nih si Cepot. Ngalih si Cepot ya. Cepot ya. Iya. Nengok si Cepot. Nya. Doma paling tertua teh. Tanduk lagi atau ieu mah geus patuh tinggal ipa. Tuh geus. Tos bau ieu teh tanduk teh. Jadi gedang kuat nawe eta mah di dieu. Udah senior lah. Senior. Senior lah ieu. Kasepuhan, kasepuhan. Mengenal Rizky ieu domba ieu. Duh, saya inget dulu zaman muda. Tuh, kalah kupat kepot. Eh, panda. Eh. Hey. Ini tamu ya. Panda loper ya. Ada ya, panda loper. Ya. Panda loper ya, yang panggil ya. Eh. Nyepak oge namanya si panda. Aduh. Kepala itu. Bohai, gemoy, gemoy. Gemoy. Eh, pura-pura weh, belum kenal weh, belum disebut baraya ya nama weh. Sangat. Ayo, bergasa. Sangat, sangat baraya ya nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya nih jajalon ganteng dibawa. Dah, pemirsa. Tuh, ah. Nam kayak itu. Ini untuk bakalan pejantan masih muda. Pejantan daraan yang akan dikirim hari ini ke Pak apa lupa lagi. Nah, ini betina yang cantik-cantik ini untuk mendampingi jajalon kasep itu sebanyak 6 ekor pemirsa. Garilis kan kita kirimkan hari ini. Bismillahirrahmanirrahim, berangkat pemirsa. Ih, mana emang geus diajar we ngasin wae. Tuh, jajalon tanduk masagi surat bahan sudah di B. Ya, berangkat. Sing marulus baranahan di tempat baru. Nih, Sindang Haji Majalengka pemirsa, sebentar lagi nyampe lokasi. Kita cuma 2 menit lagi nyampe lokasi. Alhamdulillah nyampe. Assalamualaikum nih. Assalamualaikum. Pak Kardi tingali keur naon ieu teh meni? Ngageber-geber kieu. Nyayagikeun ieu artis. Pak, damang Pak, penak deui. Aduh, Bah. Daraan. Jajalon. Ya, 2-3 kaanakan ngagedean lah ieu mah bari belajar we. Hayongna panugareulis barodas. Ayeuna tos kawinkeun hiji, Pak. Ke dikirim videona. Nih masuk kandang barunya pamirsa. Tah, berarti teh hariwang bisaeun mancal. Pan aya anu teu bisa mancal jiga anu ngaritna. Leles. Lemah sahwat ka rumah ieu mah pamirsa. Aduh, kumaha ieu mah tuh da safety ieu mah safety pisan aman. Lampu aja. Hiji heula pangku teras nu lainna. Pa jaluna pisahkeun langsung. Slesotkeun ka cekek jalu, lesotkeun jalu. Geus hakan kitu. Tuh nyampe. Sok laan tambangna laan. Tambangna laan da bageur ieu mah.
bager ieu mah menang milih. Penting bisa macak kenceng bager ieu mah teu gegedor. Ieu bocil-bocil naringali naon resep doma. Oh, resep doma. Kadi atuh pisela ye. Kieu ye, hey, bareng-bareng. Ya, yeah, bareng-bareng kadi me asup YouTube ye. Jangan lupa like dan subscribe. Nah. Jangan lupa like dan subscribe. Kandang domba. Kandang domba. Sawung tani. Nah, gitu atuh. Yes. Halik marabeula, marabeula sok. Bismillah, bismillah. Tah. Bahan big tah dibere. Jalu bahan big tah dipasihan. Yang dada lebar. Bahan big ya teh pamirsa bare karek 8 bulan doma teh. Karek 8 bulan. Nah, jadi ya Pak Kardi jadi ayo nama jadi sok kadieu kadieu. Eh kadi tuh nih kehela kabelah dia tuh garulis taranukannya ini marancung sok berarti sehat doma iya mah ngetes sok kadi bismillah nok nok ya kabelah dia nok lis ah. Tak kan dia usian deh, meh tengah rumas. Oh, pemirsa bocil, sip hulak ya tuh cil. Tak gitu tak. Itu atuh Pak Pak Kardi, rumah ayo, ayo alhamdulillah jadi peternak tuh juga naya. Mudah-mudahan ya terus mulai ya Pak ya. Mulai. Terus dong nggak pasti sabar ditungguan Pak. Oh sabar. Ngobrol hula, ngami teh saha lengkapna? Kardin Pak, Kardin doang. Kardin. Udin Udin Kardin lah panggilan nama. Asli orang dia Pak? Asli di dia cuma beda desa doang. Oh desa. Mun. Teras. Iya kandang kami canaya kandang nasa bara dinten yang ada kandang. Tilu dinten Pak dadakan bisa nih teh. Dadak buan domah yang buburu kadia. Mohon ngebet. Ngebet pisan. Pas nah, sabar. Sadi dinten kena naon Pak? Ay, asli nama Icalan. Icalan. Di mana ya, Icalan? Di Bekasi, istri ge di Bekasi ngan aya abdi terus siap ternak bae lah di dieu lah. Oh, siap. Ya, belajar gitu belajar biar aya dogar ya, mohon. Anu dagang aya nu ngurus. Aya istri ge malah masih di ditu di Bekasi, di istri anak. Aya ya. Ya, berarti teu hariwang nya. Teu hariwang dagang Pak, jalan, ternak jalan. Insyaallah, Pak. Maha naha tinu dagang mah geus pugu hasilna sakitu. Barang modal sakitu di Ical sakitu geus puguh hasilna ternak makan susu ganan kumaha ieu make hoyong ternak. Pan ai ternak ge sami wae Pak usaha maksudna usaha teh nya istilahna ieu hitung-hitung tabungan lah dagang tetap lancar jalan ya. Gitu supaya tabungan sekedik-sekedik ya. Jadi sambil dagang sambil ternak gitu. Ya. Ya, sabar alami naon konten dugi ka impi-impi. Ai konten manoong dasar lami Pak mulai teh Mei tahun ieu. Oh, gitu. Ai ngarencana ternak mah memang tos lami. Ya. Malah kai naon sagala tos nyiapkeun gitu. Ya ngan eta nungguan bae murang kali di sekolah kan masih tanggung di Bekasi. Ya. Nah tos teu sabar nempo konten ieu gara-gara ieu saung tani. Langsung we abdi teh ah pamitan we ka Ibu negara, terus lah bade tiheula we ka lembur. Ya, budak can beres. Budak can beres, cenah sabar 2 tahun heula, saya 2 tahun deui cenah. Geus kajen sing sama-sama lancar bae abdi di ditu. Eta ibu negara di ditu heula sareng anak bari nunggu lulus ya, sambil warungan gitu, Pak. Ya. Suga ari murang kali lulus SMP, SMA? SMK masih, Kak. SMK. Ya, anu arit mah, nu nomor 1 tahun deui. Mohon 2 tahun deui. Ya, engke mah kan asup kuliah bisa ladang doma 2 tahun ka payun. Amin, Pak amin. Mudah-mudahan siga di saung tani lancar beranak. Pak, kamari teh ngobrol wengi-wengi ka ditu abdi ge geus dugi ka bumi. Pemirsa, saya rumah jauh dengan ini nunggunya Pak. Iya.
nunggu dengan kandang. Iya, sambil hujan-hujanan Pak itu. Hujanan kali itu akhirnya saya balik dari hujanan pemirsa. Iya. Ngajejeukeun budget segitu-gitunya dan alhamdulillah sekarang bisa silaturahmi. Cuma ninggal do mana teu ngirim foto teu ngirim video abdi mah. Alhamdulillah Pak. Puaslah. Hoyong nunggu kacamata Riben tah aya geuning anu istilahna modal jena lah bikangana gitu lah. Ah, Riben ya, tinggal katur namuhun. Jabatan nu terus itu nu barlang tuh geuning aya. Ieu anu aya motivan aya tah. Mun. Tah ieu nu Riben sadua-dua. Tah ieu hoyong kieu ieu maksudna ieu nu serat teh anon teh surat ieu tandukna. Pas pisan ieu tenang ya abdinya. Senang mah teh Pak. Mudah-mudahan jadi sehat, jadi ngaling Tuhan anak anu di karena anak-anak bawa ya. Anak itu Pak eta teh jajalon me 8 bulannya jalon teh ya. Ieu oge kan aya nu mulai siap kawin produksi mohon tapi upami enjing pageto beger mah tos nincak 8 bulan mah da tos siap dikawinkeun mohon bapa diajar ciri birahi kudu apal mohon da dina konten saung tani mah abi ge tos artina nembean oge tos dibuka sedaya lah. Oh gitu. Di anjing-anjing nempi kau wengi deui kadang. Kericalan di HP, di bumi, di TV nempo saung tani teh wa alhamdulillah. Ibu nagara teh ngeningali wae saung tani. Tadi nama kitu eta ge saung tani teh di roncen saung tani teh naon asalna mah. Pas nempokeun konten di dalam jadi resep. Oh gitu sok. Jadi resep kabehan. Abdi di TV na anjeunna di nu HP na teh kitu teh cihoreng teh sami noongan. Oh noongan Bu, Ibu Nagara. Iya iya. Pak Kardin tah yang anu rancung tarandukan teh ayeuna mah laksana tah. Oh. Ieu bahan big ieu bahan ka ieu teh can peunglak Pak doma teh. Mun. Ieu teh teh can pareunglak doma teh. Iya iya mah da istilah masih dadara sadaya. Dadara sadayana siap ieu siap siap kawin lah. Ya. Tapi kan hari ini ngari kieu mah tuh tanduk surat ieu racung nya. Rancung saha nu teu kabita pamiasa noongan wae atuh darah. Darnya ieu gara-gara noongan teh jadi dar wae teu sabar gitu lah ya. Sabar. Langsung lah gaskeun. Ya gitu Pak, Pak Karin nyaakeun ya. Do mana nya? Nampi artosna sing barokah kasadayana bapana sehat, sahana majang ternakna oge di dieu. Amin. Sing marulus baranahan. Amin. Sehat anu ngurusna, mulus anu diurusna. Mohon, mohon. Sasalaman heula. Mohon nya. Heeh. Nyangakeun. Tah ieu kaosna biasa noongan, Pak. Iya. Sok buka. Wah, ayeuna mah asli ye. Keur buka. Ieu teh si Panda ya teh naon sa? Sok. Aduh. Panda. Iya. Si heula mah noongan lungkul ayeuna mah. Jadi ada kahalangan. Bodok na kadieu budak nya kadieu. Ah, tanuk, aduh. Tanuk ieu bakal kadieu si budak Panda ieu. Oh pemirsa, oh asli ayeuna mah gaduh ya. Hoyong baraya saung tani teh. Jadi baraya saung tani. Jadi ayeuna mah ya alhamdulillah laksana tuh. Teu naongan wae. Harta tahta da teu gaduh urang mah gaduhna domba ya nama Pak. Mudah-mudahan anak-anak babaranak gitu. Anak mah kan rene baranahan. Iya. Ya gitu pemirsa, salam ngarit, salam beternak, mangga ternak tetap semangat khususan urang Majalengka Dabuan. Sinang Haji. Sinang Haji. Dabuan. Dabuan. Salam ngarit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nah, angkat di tayang. Ya, di leluya jang. Leluyan jang. Wayahna, papisah. Di kandang saung tani. Ngumara kadia. Sing mulus we, pokok nama lah. Jampe nama. Sing baranahan. Ok, di dieu mah jukutna subur. Tuh, pemirsa, tingali ayam bakar, ikan bakar, Pak Kardin. Aduh. Ieu mah minta meyan jadi peternak kepanasan biar hideung. Heeh, keun sing barokah we. Amin. Sok atuh, Pak. Sok-sok ngariung sedayana. Sok-sok, Pak, ngariung, Pak. Meh rame. Lamun dititah gawe hara rese, titah dahar mah tong hara rese. Nya, tuh tingali. Siap. Ya alhamdulillah sehatnya mah nya.